بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن ما wujudi dulu lan saking pikir serta wujudi dulu anak-anak hadir takut bila pikir diangkat kemungkinan pikir mau wujudi bebas serta anak bebas hilang akal, hilang perasaan, akikol sebenarnya ama saking baka siwal makhluk salian kami wawa makhluk terawal biaya nak kalawan takun kamu rusak sinuri atas keindahan itu dirusak sinuri supaya si rumah kadami ya sinuri ya tujuh kutaruan saking tadi promo itu mengiri pasul saking orang wajib menunjukkan ada itu ya keluar ilmu al-haqq benar itu lisan ini Allah jika yang itu mengucap ya semuanya di kalawan lisan paling nabat sa'adat lagi paling bakosat maka lalu tabakosat nyapa ada lagi siapa yang dilakukan diri karena makanan ya lukutan disitasi Allah di tangan yang busuk di dunia bakya sikati pihak alawan wa insami alawan lalu yadaki karena maka anak sama waktu pendengaran kasih kalah di pendengaran yosmu mendengar sikati di kalawan yasin wa hadir ma'an itu berpikiran-pikiran cim wal ma'rofi dan bilang-bilang muka wal mirofi dan bilang-bilang muka layak itu orang naji orang bakal kuningan posisi al-murid atau misalnya layak ini orang bakal kuningan hakikat lain hakikat mahal dan mirah jelas sekali guna insya Allah kami kita ini ustadan al-ilmu wal ulama al-amin sapa ulama imanan al-iman itu batas dicoba dan berarti wajib dan makna ini bagian batas di badan manusia istirahat atau di badan bohong bisa ini kalau sebelum meninggali masa iman dan patah jika maka sebab saksi dan makhluk hal ini serta perbuatan walaupun sama-sama untuk sepuluh kali ruang yastafi berkata lagi untuk kalau yang murid harus sebagai musuh tidak berikan mahal dan merah aku akan jadi musuh yang murid dikali dan ucapan musuh waman ucapan malah kita yang membantu Allah yang terkait di sini untuk kalawan murid yang akan satu yang ikut perlukan kawasan ala kulli yang sesekali perkara pada murid maka wajib dengan tersebut kami kita al-qiyam untuk memelihara asbab kita dan sahabat wa minallah Allah yang menyambungkan kalau kita jelaskan ilah Allah pada saya dia terakhir dengan hikmah Allah kuat nyaritakeun tahapan zikir diluhur dan tersehin atau ilah dicaritakeun lamun kurang hayang menanti seluruh makmudah masalah anu dipuji kol anu dialem kol yakni nincak naik karena derajat anu lalu kurang hayang naik karena derajat anu maka ulah ngomong tina ngalupakeun dikir jeung ngamayengkeun kana dikir kau jalma lamun hayang luhur pangkat jeung jabatanna jeung derajatna urusan dunia jeung bekal ibadahna roh di juru roh di
Ada pikirna memang tahap-tahapan, tahapan-tahapan. Pertama, sanajan kurang hati nyapapan nama mana teningan kalau disebutna hari ucap berkata Allah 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 hari hati nama mana losteri eta tersebutna dikir Islam ma'al Quran eta unggul menyebut Allah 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 tapi koklah haknya hadir nama mana losteri gitu baik mana terus baik gitu layang lantaran seimbang ataulah bahasa muga-muga Gusti Allah ngangkat urang awas tidak dikir wanita gobla perintah nyebutkan Allah hari hati kamaman ayat telah perintah manusia Allah naksabatnya nanti Yunina Satoriyah dalam menurut Satoriyah dengan disebut mengucapkan Allah kita bersalah kita langsung mengarahkan kepada ilmu mana ya Yunina Satoriyah masyarakat dikir sehingga pula aku jiwa jika cahaya kalimat la ilaha illallah Allahu Allahu eta hukum bina kali ka Allah jadi ada Allah tapi kan itu ayo ulah sekarang ya Allah karena bisa sesat gitu nah itulah nah Allah Ejak kepada Muhammad huwa al-maqsud sanajan retana sanajan retana Allah sanajan retana kata doang alif hati kalau mana ingat anak ingat terus kawan ingat anak kalpa rokok betul tadi ya lebih sama aku ingat anak ingat anak terus susu gana seimbang toilet yang kena mindik lima awal jilkok lati nabi firman jilkok naik kata firman pujian dong dan kita kata ngomong Allah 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 katanya itu Allah itu tidak dikir yang toh tadi siapa katanya marilah dikir mau dibuduri naik kata dikir buduri buduri kita dia kata dia orang apa yang beda nilai saya itu dia kata wah berulang mungkin tidak dikir wudu wa min dikri ma wudu di wudu min jilat dikir ma wudu gimana kayak ke tadi dia meneletak doa anu kedua ibaratnya untuk hati ayo nama letak terus kawan mikir hati mu jadi saya tercici wah itu merasa dikir mah beda jadi ibadah saja hari ibadah saja nanti waktu-waktu jadi di batas-batas sholat sampai seperti 5 waktu lebih dari 5 waktu nilai produk buruk itu merasa jadi syaratnya dengan sholat mah buruk gitu jadi dari hari sholat mah kebetulan sholat namun aja buruk model kamu umpamana semoga buruk tersa kamu haid tersa tapi hari dikir mah dan waktu naik boba wudu tak boba wudu dikir terus Allah naik ke haid
dikir terus dikir begitu dengan bukaan waktu kepala saya dengan bukaan waktu jadi saya dulu kecuali ayah dulu jalma kebenan dikir ilah makruban ala akli lamun jalma semua karat edan tegara ulah edan kecuali edan dikir edan panah tegara edan pada bagi-bagi ayah edan penyakit ulah ayah edan dikir hati edan dikir mah saking mesti inget kasasahana para sadaya awak sorangan mesti inget waya Allah baik gitu lalu itu terus panah kasebut ke Mas Dubin kalau kamu gitu mesti inget kasasahana awak itu mesti diurus no ya Allah baik mesti inget kasasahana Mas Dubin gitu jadi dikir lisan kedua dibantuan Tuhan moga-moga praktek di kampung saldi nyaeta dikir hati bisa berjemur pertama itu lena istirahat hati uling terus Allah jen hati nyebut terdikir mata daya sangat itu para sadaya Wa'budullaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubi zikir waktu dan kali itu wala junubiku balik yang gigi balik sasarea balik maju balik tangguh balik terus dikir mah itu reki pulang reki pulang reki lautan reki dalam reki rumah berdimah gerumah atas gerumah gerumaan terus wala kita dikir wajah dikir lalu orang kaya itu hati dikir kerja minjuk nikmat wudhu saya ada lagi muka-muka kalau diangkat ilah fikir ma'wudhu di hewan dikir apa jadi apa dia tahapan terakhir dia gewa ma'amas iwal madur terus kaya sasahat iwal madur kalian yang masuk sama tuwal Allah terus kaya sasahat mengayat Allah mungkin itu tahapan terakhir di ayat hatta an-zikri fayasiru yaqulu min zikru min qadri susah di awal lagi sehingga dina zikir itu susah hati lanjut susah fayasiru maka jadilah kan keluar zikir kita kalawan menerbat yang tersisa jadi itu setengah diniata akhir zikir seperti kereta refleks kereta eta mengucapkan kereta ya Allah Allah berputar kereta Allah seri eta seri Allah berarti sampai wujud Tuhan syukur Tuhan ayat mata ayat teling ayat ibu ayat bener ayat suku ayat kabeh ngabur ngajak hiji nu aya Allah wali itu wali kakek itu bisa siapa berpikir lesan jadi wali bisa pakai jadi wali ngetali wali begitu dedengean dedeluan supaya pakulan suku jeung kajabuna pun kajadi hiji kalawan mati sejak langsung kontak konekna ka Allah Allah mesti yang kasasana wa hadimul ma'alimul wal mirah la ya'rifu haqiqata ila salimu pakai ciri anu model tadi ya leungeun suku kabeh geus usah langsung konek jeung Allah bae mulai waktu tekan hakikatna eta tara raja tua lu leuki ila salipun kecuali zaman berjajar ini ada jajar jadi calon ketika kami pasari di tulisan gelas tapi kan harus
apa mana gitu oh jangan jajahan teh kamari sabaran Allah pasti saja kaca pangge hati kamari kayak susuana menang 5 tahun kemudian kakarak dikir yakto teh dikir nyebutkeun Allah kate ilul 5 tahun tertarakan semilu terus gitu kakarak dikir hudu maaf hudu mah letah cici tadi maretah jeung hate dikering maretah cici kudu dikir hate doa jadi letah cici sama dikir hate dikir Allah gus kitu naik deui dikir hate mau jujur teh apa alus tah eta masa kabeh badan mata irung jeli suku leuleuh kabeh ngabut ngajadi hiji kabeh tanpa disejak langsung mereka Allah jadi kesatahan mayo malau ayana saya lagi lawa ayana Allah tapi mengenal makhluk yang mesti kesana ayo Allah tadi dikali can bisa dan itu mengakar kira-kira lumayan kita kita dapat mudah-mudahan kira-kira ditaklukkan wal ulama kecuali sekian jauh kata tadi begitu ulama nanu iman nanu tasdikon ilah ulama tasdiman anu bener-bener ngimankeun kana ilmu nak para sadaya wa tasdikon anu benerkeun kana ilmu nah jadi pan ibu ulama bener pan ulama di budak dijual segala macam para sadaya orang kena jual boneka hebat boneka main awak manusia ini awak Allah ayo bener ulama orang yang hati-hati judi gitu taha anu nyampaikan karena martabat tadi mah ulama anu iman anu watas diko ucap lampah palikolah nah itu sesuai jeung ilmu nah akan usahanya tahapan bayang kamak kurusin anjir mata kembali saya kan ngabohong dan ucapan kamu ngabohong itu malah yang lagi itu lah kenapa sih patah di kamar kali bakal babarkan jalan anu sepuluh aja ngomong begitu aja kita mengalim dulu sampai kapan dia mau jalan mana kita jangan pikir provokat sama yang aku main bohong pertama ngabohong karena kau ulama anu derajat model itu tawalillah kita jalan makhluk kamu sepakat pos itu babarkan jalan makhluk siapa ayo tahapan kan dapat mengulang baca bisa pak walaupun karena muyuru bamanya stabil usulila dari karena habis kau ini sama-sama sabukti mungkin kurang santri dia rupanya stabil usul terkadang berada jauh usul kau tidak nyambung tidak konek kau itu nah kau ini maka alarang dimusolin tak kaita si santri kaburang teh kalau ucapan dimusolin wa ma'adalika Allah bi'adis wa ma'adapati dalika ngangkat dengan Allah tidak dikir lisan sampai ke kanan dikir dewa bi'adis kalawan kahawasan Allah kalawan kemuliaan Allah karena Allah tersama Allah tersama digerakkan maka Allah perasaannya ulangi bisa tapi tidak dikir lisan karena dikir hati tidak dikir hati terus karena dikir hati umum jadi dikir hati karena dikir ke bahasa yang rasa tapi pada dikir terus mau bisa ini digerakkan terus saya itu nomor apa alam mobil wajib kaulang ya al-qiyam bil asbab ulang dan memelihara ayam tudikeun karena dikir anu model tadi ulama diinstruksikan ulama sabab kebetulan ulama kan ngomong dikir anu luhur dikir anu handap bae lamun hayang dikir anu luhur sababna heula berpelihara adabna hiji aturan harga dikir kudu gaul madhab kiblat lalaunan kurang buangan sasisir urusan dunia asbab sampai lestri wa minallahi al-rusul wa hijab ada pun tugas usul jeung tengah kalau tugas Allah taala ada pun pemikiran dan hijab merupakan kurang sekurang bisa mukasabah Allah urusan Allah taala jadi bertugas ulama geus dikir bae kadinya kalah guna macet teu ada pun usul
muka sapanya unggulnya kita mas terserah kumaha Gusti Allah. Tak itu lah kenalan terima kasih walau swasta ini makan sedeng ke Allah mantus ayat dan sifat mantus ayat kodim ayat yang kalawan ke ayat mimitina barang anu geus aya rek diayatkeun ku kudok tumal berfungsi moal aya apakah mantap untuk ta'aruf buka garapan sifat kudok dikirana kana wajib garapanana kana mungkinun itu jawab betul wayas taliku ismani kita anggap lima biru mawujudin bisa ayat kesinambungan dua bagian isa bagian kudrat di iroda sabagian di namanya paksa kadang nyambung para sadaya itu bisa kumpul ma'al sifat kudrat di iroda kumpul yang talukna sifat sama yang basah di mana tak kumpulna hanya dina mungkin wujud mungkin ayat nate ya kurang makhluk mungkin ayatna eta teh jadi ayat kalau ulang tidak karena ayat karena turun di roda abi maksud ulang dari bakal kadu kadenge udah tak usah lewat sama yang basahna sakit itu mah ngarapan tahu nasabot ini loh tapi untuk sadaya nak kumpul sakapun kumat tertentu sifat kudrat ini roda panita ayat ta'alu karena wajib wujud tapi sifat sama jelas sama ta'alu karena sakana wajib wujud artinya kadul kadang kudrat Allah sifatna ayat naga Allah kadang kuda Allah sifat sama wasana Allah adalah dam nagus di Allah itu karena dingarana umumun wa khususun min wajib sakapun kumpul satu kanu sakapun kumpul dina umuman warna jadi jujur kumpul satu dari bahasa tapi terkumpul di wajib wujud mantan kalau satu sama di masa kumpul untuk rezeki roda masih bisa kalau itu jatuhan dari tohib jatuhan ini berarti lebih luas anu sifat sama di pasar ketimbang karena sifat kudrat karena kudrat irodat mengerti doa nah karena mungkin wujud karena makhluk ada orang jadi di ayat kelima karena ayat orang jadi ayat selama ayatnya orang saya tidak ada hak bisa minum bisa ada yang oleh kudrat irodatnya yang ayat di luar sendiri yang tidak oleh Allah sebelum dunia aja di alam barzah yang tetap tak kudrat irodat Allah jadi makhluk doang kudrat irodat karapanan anu sama jeung wasal mangga keseluruhan makhluk anu mungkin wujud selamat saat aya di alam arwah kadul kadenge kuda Gusti Allah taala melalui sifat sama di pasangan itu dijelaskan rumah dia urang kadul kadenge kuda Gusti Allah taala melalui sifat sama di pasangan boros lain kalam di jaman kuda segar seperti sunan wali aja eta kadul kadenge kuda Gusti Allah melalui sifat sama di pasangan sanggeus urang pindah alam lingkungan alam kalangan di waksa karena eta kadul kadenge kabeh kuda Gusti Allah melalui sifat sama di pasangan jadi mungkin sama di pasangan karena Allah kadang Allah dan Gusti Allah Ta'ala kadul kadenge ku Gusti Allah dan Gusti Allah wajibna melalui pasangan kadul
kadengi kuda Gusti Allah sifat wajib aya Allah kadengi umat melalui sifat sama jeung pasangan gitu. Tapi kudrat Allah mentok para sadaya kudrat Allah mah teu bisa ngersakeun jeung ngawasakeun kana zat Allah jeung sifatna Allah. Nah, sababna teu karena kudrat mah fungsina bisa ngayakeun ijaz teh. Sedangkan zat Allah geus aya, sifat Allah geus aya, dikodim mulana teh kodim aya kalawan daya mimitina. Geus aya zat Allah geus aya sifat wajib Allah, rek diayakeun ku kudrat Allah, manfaatna geus aya barangna. Mantap kudrat manusia bisa ngadarat karena kudrat karena wajib wujud karena ayat zat Allah karena ayat sifat Allah karena eta barangna itu aya. Jadi lebih menyeluruh kena karena sifat sama di pasar ketimbang sifat kudrat jeung iroh. Mikir tapi jauh ayat pendapat kieu sifat ma'ani jumlahna 7 ma'ani eta sifat angkat apa dimulai kudrat, irodat, ilmu, ayat, sama pasar, salah 7 ya 7 anu tutup ieu ngaranna sifat ma'ani urang mah belajar tauhid ieu ajarna jumlahna 20 sifat wajib. Tapi ayat di pendapat wah eta sifat ma'ani dari 7 berapa urang teh kan tauhid sampai kana sifat kalan kudrat irodat ilmu ayat sama bahasa kalam kita urang pertama anita itu nuturkeun sakumaha pemahaman Imam Asy'ari ahli sunnah wal jamaah. Tapi ada pendapat ulama bahwa sifat ma'ani eta tambahan hiji deui jadi 8. Ngan teu Imam Sanusi ulama teu teu ngamuah teu ngitung sampai 8 sifat ma'ani ngan 7 doang. Walam yaqub ma'a asifat samaniyata. Imam Sanusi itu ulama teu ngitung sifat ma'ani eta aya 8 ngan 7 doang. Mengarang tapi ya ikudot, irodat, ilmu, hayat sama bakat segitu tidak berapa ada pun yang nomor kata sifat as-samaniyah kama yang idrokul ta'ala nomor kata pada sifat idrokul itu pernah memiliki yang terkena tulang kuat dengan kita memikir bahwa sifat wajib di Allah sifat ma'ani eta ayat 8 dina kalam dengan aku idrokul. Tapi hanya terdapat ulama sifat wajib di Allah dina sahibana sifat ma'ani juga 7 dan tambah hiji deui naon tah idrok ngaran idrok eta penemuan pamangih kurang itu maka wahia sifat nomor ke-8 teh idrok ta'ala manggihanan Allah ta'ala al-umma karena rasaan walau wahiha karena hamba wana wahu mati saja banyak minal kajian sana siapa yang ngomongkan tadi ngomongkan kita tadi banyak nyurahkan ya pendapat ulama anu sanes nyaritakeun yen eta idrok teh para sadaya sifat wajib di Allah anu nomor kadarapan tina sifat ma'ani anu jumlahna teh udah idrokna hiji idrok anu hubunganana jeung rarasaan kadua idrok anu hubunganana jeung ahambeula katilu idrok hubunganana jeung cacabak kasentuh jadi itu cenah makna sifat idrok nu wajib di Allah anu nomor kadalapan pada sifat ma'ani anu hubunganana jeung rarasaan seperti halawat sukri urang pan sok ngopi atau urang sok minum susu eta susu karasa amisna urang beli minum amis ceuk susunya berarti ngomong ke amisna susu
ngomongkeun asina uya ali ngomongkeun pahitna martawali tapi tak ngomongkeun geulahna rakaat swariseun kitu jeung ngadahar buah umpamana kitu eta karasana anu model kitu indah buat analis nangalian embel kana reta jadi Allah eta lamun bahasa marena aya reta karena itu Allah bisa ngarasakeun amis namadu ngarasakeun asinna uya ngarasakeun pahitna martawali ngarasakeun muntah bejar ngadaran-gado indah waqi ala lisan nalika angkal kana reta waktu dapat nanti bawa daya reta lagi pulang itu jadi satu jadi orang satu besar. Aku ngaduan apa rasanya ya? Idrok jeung ambulan. Doa kurang ngambul sesengitan baik, ngambul sedikit lengkang mawar. Papak kasebut lapan karangan seakan atau panasuk menjauh dari itu. Lamun tasuk ilmu itu maka sebut seni. Kemudian bermacam minyak makanya wangi hajar aswad umpamanya malaikat subuh dan saja kita lagi pan eta teh mangka karasa ka abeuseun tinggal wajib hati kal miski nalika angkel kana jurum sok betah kali berarti batu mat Allah sifat hidrok eta Allah na bisa ngambul kana minyak wangi akan Allah aya di rumah sieun oke teh ya aku katilu makrusaat penyapa dua orang penyapa lembut na kulit pamajikan panantel leungeun kana kulit kan itu berarti Allah na aya leungeunna itu nah pemahaman sebagian pendapat ulama mengenai yang Allah eta sifat ma'ani nah tujuh cenah sampaikan kalam tapi tambahan karena idrok yang Allah jata soknya idrok sok nyium sengitna sok ngarasaan amisna sok nyapa keruh masa tapi ada pendapat ulama woi jangan ulang gitu sanadanya ya Allah ngambung karena seni nyapa karena lembu ngarasa ku amisna eta teh nutayu pupeda itisol lain pupeda itisol eta lain pupeda umpamana gula karasa amis dengan nyambung kana sumur segitna ieu upamanya wawangian kebang mawar lain pupeda ku antel kana ieu lembutna ieu makhluk kacabak lain pupeda cabak panana Allah mah Allah ilmah Allah mah sunta Allah mah Allah leungeunna itu teh berapa bisa kumaha atuh minggeri kae pintaya cara lintang dalhong ngapal tah kieu apal di Allah bisa apal kana amisna gula Allah bisa apal kana sengitna kembang mawar Allah bisa apal kana lembutna eta kulit eta teh lain pupeda itisol lain pupeda nyambung kana sumur karasa amis lain pupeda nyambung kana ilo karasa sengit lain pupeda nyambung kana karasa lembut lain eta mah hanya Allah nu apal jeung kumaha carana ieu ayeuna kedua pendapat sarama eta nu bogen itu lamun dahar karasa amis atau kana sumur berarti nekakeun Allah ayeuna sunta lamun karasa minat kana hidup Allah aya iruna lamun da sebut lembut Allah nah bisa nyapak aya leungeunna tapi terus tapi nomor kedua cek nomor kedua bener Allah bisa apalkan sengitna minyak wangi bisa apalkan amisna gula kana asinna uya bisa apalkan lembutna kulit eta teh beda itisol lain beda nyambung lain kumaha carana minggeri kaifin aya cara hanya Allah bahalun tama Tuhan masalahnya nu bantah ulama teu dibuat Imam Sanusi li adil khilaafi ala ditiadi sifat karena ieu ulama teh banter masih dikeun sifat itu aya nu ngomongkeun antel aya nu ngomongkeun kalawan teu angkel
ulang perlu dianalisa hal hiya fi haqqihi ta'ala tarjuhil ilmi aw hiya ja'ilatun alal ilmi. Nah eta idrok teh umpamana sadarajat jeung sifat ilmu, lamun eta sifat idrok sadarajat jeung sifat ilmu atau berarti sifat ilmu na eueuh kerek idrok. Atawa umpamana panambah tina sifat idrok tina sifat ilmu ongko aya Allah wajib punya aya oge Allah ngadaun sifat idrok. Apakah bisa itu tak itu? Gitu para sadaya. Ngan lamun teh nya bener umpamana sifat ilmu tetap aya di Allah, Allah kuningan. Kemudian kalau ngagaduan sifatnya tak idrok, Allah bisa apal kana amis namadu, apal Allah kana aibna martawali, Allah apal kana seungitna bangsa minyak sesengitna, Allah apal kana lembutna eta kulit, eta teh apa asminggeri iti solibiha. Pada dia untuk kudu nyampu dengan cara kurang ditela amis diambut karena ilmu segitu wala tutakayyafu adatul aliyatu bimajarot al adatu antu takayya wa bidawatuna hingga hadal idrok minada waswal ala ngan sanajan Allah apalun kana amis namadu wala tutakayyafu adatul aliyatu bimajarot untuk bisa nganggo cara lain diambil atau lain didahar atau lain dicabak sakumaha urang lah gitu. Karena anu kadahar karasa amis diambil ke karasa seungi dicabak karasa lembut eta makhluk ngaranna hanya urang sedang gendakna Gusti Allah mah mukhalafatul hawa beda itu uramanya barang minum kurang sering terlalu pahit ketak kopi pahit cenah daya gulaan nanti orang ngomong dengan pahit rasa asuh karena sungguh coba-coba tak kata dari kuah yang mengkarang amis ngomong dengan amis lantaran karena asuh karena sungguh amat-amat pak wahai masuk dia ngomong dengan saya lantaran asuh akan betul itu coba tak oh yang macam lembut dia lantaran dia mah umpamana sukra karasa rasa dicabak urang tak mahawati ari Allah mami geri kaifi Allah kuningan itu karena amis namadu Allah kuningan karena pahitna martawali Allah kuningan karena lembutna sutra karena lembutna kulit itu para sadaya yang saja bina tapi kuningan lain nganggo cara didahar diambil atau dicabak hanya Allah kuningan. Masya Allah. Wa yata'alaku hatta